so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, wear that thing. Bitches on my line, and you know Tara aya minggu nu lowong, sirikna teu unggal peuting aya nu kapalingan. Tapi lain bangsat asup ka imah, ieu mah nu aya di luar nu diundeurna teh. Rambutan Wiria, sadaha nu panglebeutna nu nyodor ka jalan, beak dipupu. Endog sasayang nu uwaru minah ledis, sampe dipipir imah Nawawi, bibit pijahkeuneun tina kula Haji Amin teu nyesa. Lain dikieuna ambekna Haji Amin teh, mani pok deui. Rek dicacag cenah bangsat namun kapanggih teh. Bangsat kukut, siga namanya Pak Haji. Bangsat kukut kumaha Darsi? Urang dieu siga nama, moal jauh. Nu butuh sahuap sakopeun. Nya siga nama da lebokeun wae nu digubugna teh. Teh kira-kira pijahkeuneun sakola maneh teh disesakeun. Bangsat geus sanes atuh Pak Haji, ari make ngira-ngira sagala mah. Sudah, ari butuh sakalian lebokeun mah teu kudu make sakulah digubuk kabeh. Mangkaning lain bibit lawara beunang ngahaja mah ti Singaparna. Nya oregana 10 raweueun tah kabehna teh. Paralun kutan gede duitna atuh eta teh. Tuda lain bibit samanea beda dina awakna oge lempay jeung leuleus teu cara lauk emas di urang sanes kitu Pak Haji. Nya mangkaning rega sakitu teh awahing ku keukeuh diririhan dibikeun sate bari jeung dibere titiran dieu. Pas si dinar kabawa ka ditu, paingan tos lamita ka kuping-kuping disada nu mata kacida sebalna kanu ngabadog teh. Damun heuk katewa kumaha engke we dicacage matak naon, sapertos cacag nangka angeunneun sanes. Heran sateh kurampusna kuring mah meni kop deui. Tudah hayangnya teu nage unggal poe. Boa eta kene nu maling beca Saidi oge nya, har ari kitu geus ningkat kana becakutan. Kapanggih deui beca mah ngajeng jehe dina solokan ditonjong. Can bisa meureun ngaduitkeun nu kitu mah teu cara hakaneun kari wall. Nya mending nu koreh-koreh cok cenah meureun. Gawewek wae cau kuring ge jadi hama geureuh sarerea kulandungna jeung barecingna. Indung barudak mah geus diancokan kana hutang. Pikiran teh rek isukna atuh ari peuting teh aya nu miheulaan. Baruk nyaneh ge kagiliran dari mi kakarang adenge ayeuna. Da teu cekcok mana kitu ge lain milik cekeng teh. Bebeja so teh ayeuna kasundul ka sarerea. Ngan aya ari taeun teh mah kuring teh. Taeun teh kumaha dari mi? Aya curiga. Tah kumaha cik geus kaambus sugan duka ketang nyanteuna mah bejana so teh. Aya nu magihan cangkang cau atah di jarian, kawas nu tos mesek kulubeun. Di jarian saha? Geus dibuktikeun nya aku nyaneh. Teu sieun pajar kumaha onam, heug wae engke jadi kagorengan. Hih, namantak naon da urang mah teu niat sote neangan nu boga dosa. Di jarian saha atuh? Pok-pok wae mantak naon. Lah, batur urang keneh lain nu jauh. Di Tenggor kaliwat, di Ciduhan Lomokot, cek paribasa teh mah. di jarian saha urang uruskeun ameh teu deudeuieun ngaruksak. Di jarian Kang Wasja. Baruk di jarian si Wasja. Sang ka si Wasja nepi ka kitu. Tuda uyuhan ari kitu teh mah. Tas gering aya bulana bari jeung can kaduga buburuh deui. Maraban anak sakitu reuaina ngandelkeun pamajikan ladang buburuh nutu. Buburuh ngaramet wae awahing ku geus poekeun meureun. Nya majuhna kituna teh. Pan urang ge nu kasebut jagjag mani asa koleng dibintih ku rega beas kiwari mah. Angot atuh pantar manehna mah. Nu batak teh cekcok ge kuring mah BBC so teh ayeuna karunya ras kawak sorangan. Jadi ari karunya teh keun wae nya diantep nu babadog ge. Barukankeun alus mindingan bangsa teh sarua jeung milu maling ari kitu teh. Satadina mah itu mere-mere wae, da ngahaja-haja di penta mas pansok asahara rese urang teh. Rajin ayeuna sukna oge pansok teu pira
pisan. Oh, da lain kitu kuduna nulungan ka nu susah mah, lain kudu diantep sina babadog. Nu butuhna deui kudu aya karep. Taga aya karep na kana maling. Hahaha. Lain karep kanu kitu patut. Deuleu. Pan cokolot ge geuning, ari kapongpongan kudu ka Gunung Koromong. Ih, kutan aya ti dituna atuh. Aya ti dituna ti mana? Eta sarupa haji bieu kutan aya ucap kitu ti karuhun. Paingan loba nu ngabejakeun marunjung ka ditu nu tadina lara masyarakat ke jadi baleunghar geus ka Gunung Karomong mah. Muja ka setan atuh eta mah, barai teuing urang mah. Ari bieu sarupa haji. Heueuh ka Gunung Koromong teh sindir hungkul ari kolot mah. Hartina mun kokoro kudu ngomong waksa ka tetangga menta teh ngeclok teh atawa menta buburuhaneun nu keuran kejo ku gawe. Lain kudu munjung atawa babadog. Kaharti atuh hari kitu mah karempot deui hate teh. Ngarempot kumaha? Tadi nama rek bering weh luluasan santeuna ari ucap ti bangsa haji mah meureun aya tina kitabna. Sugan wae ari kanu tos di Gunung Koromong mah rada lalindeuk beas teh. Ari ayeuna kumaha? Ari kurti ngawula ka jurig mah jeung teuing oge ngoroyoh wae Pak Haji. Bisa ieu ngamandian titiran mah ku cai daun kelor sanes sajumaah kaliwon sakali. Urang ontrog ku sararea ka ditu pasrahkeun sakalian ka desa tuman teu eueuheun nu masakat babadog cara si eta. Saena mah ulah waka dijorak Pak Haji, bilih ngaguyurkeun. Kumaha atuh antep wae sinanoyo. Teang wae atuh sina ka dieu urang pada ngagelendut. Piraku sugan teuing euy da tadina ge budak bageut. Gelendut geus wae nya ngeuna atuh jadi bangsa teh ari kitu mah. Asal daek-daekeun we gelendut lunas wae dosa teh. Teu kuring mah teu rek ngempuk-ngempuk tukang babadog. Rek saujratna cek hukum wae nu maling dibuih bagianana. Larang wirang bongana sorangan. Jika itu wira teang sina ka dieu. Tekung silila nu diarep-arep nyamperkeun. Aya naon nyusulan kuring? Rumasa maneh ngagalaksak di lembur ieu? Ngagalasak kumaha? Tong api-api sia, saha nu maling rambutan wirya, endog waruminah jeung bibit pijahkeuneun ti kulah dewek. Si Wasja ngarenjak deui bari celeungeung, sukutna calangap kawas norek ngomong teu kedal. Ngaku sia ngarah enteng hukumanana. Babadog wae sia gawe teh. Buburuh cara batur hayang lelebok mah. Ke cek saha pajar kuring babadog. Di nyusulan teh nyangka ngabadog si laing teh wira. Da kuring mah dipiwarang ku Pak Haji. Moal ngaku sia teh wasya hang diseret ku aing ka balai desa. Baru krek diseret ke balai desa, baru dipajar ke babadog, teng dapan wae ngomong teh haji ngopet. Ngalawan sia, ngomong naon sia, ngaina sia ka aing, siksa pajar aing ngopet. Apa? Jual datang lurah, kabeneran ngaliwat. Ari was-was nanya aya naon. Bring atuh sarerea muruk ka imah kuwu diiringkeun ku lurah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Can reres tatanyana kuwu teh, jual aya nu datang rurusuhan. Aya naon sila indari? Baruk pun adi aya nu nyangsara. Kehula sabar pan keur diuruskeun ku bapa, tah diuk di dinya. Nah naon dosana make disangsara kitu? Boga dosa naon si laing teh Wasja? Teu boga dosa.
najan kokoro ge palias kudu babadog mah. Paling naon si Wasja teh Pak Haji? Maling sagala wae, rambutan Wirya, endog warumina, bibit pijahkeun tina kulah dewek. Aya bukti-buktina, pan cokolot ge maling karana bukti, jina karana nyata. Aya Ke heula baru geus aya bukti-buktina. dari mileung itin cau lampeneng tuareun, kapanggih cangkangna di jarian si Wasja. Cik ilikan bawa ka dieu. Teu aya cangkang cau lampeneng, aya ge cangkang cau bagja. Cau bagja bangirim kuring eta teh. Inget kadulur keur kokoro. Bisi rek dibuktikeun urut nuarna di pipir imah kuring, hayu. Bubar wae heula ayeuna mah geus burit, isuk urang uruskeun deui. Berangna kadenge walih weuh di jalan. Breg pada ngadeg-deg, sing horeng pada ngabebeyeng pada ngareujeng. Budak kamejehna bangor, resep heureuy, resep sagala, didaregdeg teh adugan-adugan ngalawan. Jekuh wae pada mepeg, bongan make tatajong sagala. Bring digiringkeun ka imahku. Baruk si Uwen dibarawa ka dieu, kunaon eta beungeutna gareuneu kitu? Disalangsara. Naon ieu sok caralik heula. Dipepeg, bongan ngalawan. Ari kitu kumaha mimitina? Mimitina mah diarintip keur ngabadog hayam si Atong, dituturkeun nepi ka saung kebon, geus dipencit, dirajeng we. Rek kuring di negara mana kamari di tanggal teu pupuguh teh? Tah, tenjo bibir jontowar keneh, anak didinya onaman geus bogo aya buktina, maling. Lain maling deuleu si Uwen mah bubuhan budak keur meujeuhna resep heureuy hang naon ge moal kungsi papauk di imah ge sagala aya. Tah Wasja, nu kudu mikir ge kaos batur, nu beunghar mah maling ge pajar heureuy pangangguran. Lain maling cek dewek ge digantian kabeh ge ku dewek. Ari beca sai direk digantiannya, diparake heureuy sapeuting tuluy dijungkelkeun kana solokan nepi ka ruksak. Leres kitu buku model kitu teh sanes maling. Isuk anterkeun ka kecamatan, lurah. Cahap aja. Ka dieu eta nu bonyok. Anjay. Gitu. Sok tara ya. Kamera. Mana tang mo? Jempe. Tuh, gas. Nah, eta kan ngomong cok. Kapulong sini. Itu kieu. Dibikeun sate bari jeung dibere titiran dieu. Saha di jarian Babi.